Hup. Sabaraha greget mah di bulan puasa? Kamari urang buka puasa minum teh kalapa. Terus? Pas ngompol keluar santan. Stop. Sabaraha greget mah di bulan puasa? Urang kamari miluan lomba adan tos lohor. Terus? Tatangga ngadon baruka. Hup. Sabaraha greget maneh di bulan puasa? Kamari urang takjil jamu batu. Terus? Jamburan di dahar batu apa pedas ini. Stop. Sabaraha greget maneh di bulan puasa? Kamari urang bukber. Terus? Jeung mantan. Stop. Sabaraha greget maneh di bulan puasa? Urang kamari niat nama ek bukber. Terus? Ngadon ngagodin bareng. Ah, nah, Stop. Sabaraha greget maneh di bulan puasa? Kamari urang buka bersama. Terus? Kan ukur wacana hungkul. Hup. Sabaraha greget maneh di bulan puasa? Kamari urang ek bukber. Terus? Jeung kabogoh batu. Stop. Sabaraha greget maneh di bulan puasa? Kamari urang ngabuburit bari meuli tahu bulat. Terus? Di dahar di tempat. Stop. Sabaraha greget maneh di bulan puasa? Kamari urang tarohan make sendal swallow. Terus? Balik na mawa ardil. Stop. Sakumaha greget maneh di bulan puasa? Urang kamari ngabuburit bari teu sarean. Terus? Urang kasarean nepi ka adan subuh Idul Fitri. Oh.